kendei bobogo henti ke pungkur alim cuma ngomong hungkul alim uge benangku batur alim te bisa ngerengkul abi anjena te cinta hoyong leres di jalana ngaresmi ken ku nikah nasanaos sanes ayena hari-hari di jalani makin cinta wekanyai sahur pamegeteh wengi abdi teh bade ka bumi tetapi pas ka bumi nara masih istri nyarita yen ulah nepi nikah na sabab tos dijodoh kena pameget na asa kaget ngadangu eta tercatat kanu manah nikah keset ku cari yosa nyeredet istrina oge nyarita yen alim dijodoh kena tetapi apalah daya kedanu rut ka pun rama sabab nu dijodoh kena putra rencang ti pun rama saurna ajengan utama di pondok anu baheula mungkin sanes jodoh abdi anjen abdi tengah hiji di ikatan anu suci mugi di kuat kendei.